Eta saya tak nonton di subscribe hula tu tombol loncengnya di teng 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 hula. Wilujeng nyakseni video di Giwang Himawan. Jangan lupa subscribe. Good. Hai mah. Urang Sunda mah kadang-kadang mun ngomong huruf nate sok lalengitan sawareh. Nah bisa lalengitan gitu mang, cingan contohkan. Sendal, sok jadi senal. Ember, sok jadi ember. Oh mang, lemang oke jadi lemang. Tapi ayah nu aneh pun. Naon? Hutang. Sok jadi naon mang? Sok jadi poho. Ngomong weh kuya, nagih gitu toh. Oh ini mumpun. Ngomong maksudnya, ngomong ayah. Nah. Mangaput, lain buru-buru ini usaha kadon cicing wae. Nyajang usaha ka mana? Ke usum kieu maripu. Ya, dangkeun. Ceuk Pak Ustad oge, lamun urang usaha, di situ pasti ada jalannya. Nya, tapi keruing mati balik eta teh. Nah, mah jeung balik. Lamun aya jalan, pasti usaha. Nah, kan uing mah supir angkot atuh. Kumaha Ling? Wadah nyumunkeun pencerahan abdi teh. Pencerahan kumaha ari moling geser kieu tengah poe ereng-erenganna make jeung nyumunkeun pencerahan. Nuhun manawi ieu teh Kang. Abdi sakulawargi teh nuju hariwang ku ayana corona teh. Ah, make jeung kudu sieun sagala ku corona, Ling. Manawi serat naon anu kedah diaos ku abdi? Gampang atuh eta mah, Ling. Baca we surat edaran bupati jeung gubernur. Bud, hey. Kumaha pasca lahiran pamajikan teh? Alhamdulillah mang sehat. Budak alhamdulillah jag-jag pamajikan sarua jag-jag. Syukur Bud. Mang rek nanya, Ari susu ASI jeung susu formula alus keneh mana mang nya jelas atuh alusan susu ASI Bud. Naha? Susu ASI mah alus kemasanana Bud. Walaupun tak punya uang, oh wow, hati senang walaupun tak punya uang. Mang. Hop. Kerarudek kieu teh Yeur. Kumaha sumbang teh? Lain sumbang, Mang. Kuring mah sok hayang ngobrol jeung vokalis Kus Plus teh. Nah, rek ngobrol naon? Naon sih? Senang ti belah mana jelema teh gableg duit, senang ti belah mana? Ira hati kota, Nom. Mari kan. Kumaha usaha di kota lancar? Alhamdulillah barokah doa tisadayana kan. Syukur. Manawi sejangar repot deui kan. Abdi teh hoyong enggal angkat ka Mekah Madinah kan ziarah. Alus. Manawi surat-surat naonnya kan supados abdi tiasa enggal angkat ka Mekah. Gampang eta mah, Nom. Persiapkeun we surat-surat tanah, sertifikat tanah saloba-lobana, BPKB mobil we persiapkeun nu aya. Insyaallah tereh init ka Mekah teh. Mang, ari Pak Jokowi juga urang teu. Nya kumaha kitu? Heeh, bulak balik we ka ATM ngan saukur ngecekan saldo. Rol. Ya kade meneangan awewe nya. Ayeuna mah kudu nu bisa mandiri. Teu bisa kitu, Mang. Awewe zaman ayeuna mah teu butuh mandiri unggul, Mang. Pak. Butuh BJB,
BCA, BRI jeung BNI ngan. Lainnya mang, eta si Mang Apun sieun pisan ku pamajikan sosis. Siga nama sieun teu dibere unggal peuting eta teh nom. Aya mang sieun teu ku pamajikan. Uing mah tara sieun ku pamajikan mah kamari ge heuh. Pas waktu pamajikan uing ngamek, pamajikan langsung ngoronang ka uing. Eta hampura lain ngomong kieu pamajikan teh, "Papa, hudang sia eta tong nyumput di jero ranjang." Sarua keneh. Kenaon, Jang? Ya, Mang. Kuring teh keur bingung, Mang. Bingung kunaon? Pamajikan ngambek. Caritana mah erek romantisan tadi teh ngan kaburu ngambek. Ngambekna kunaon? Kuring dibere kembang. Kembang naon? Kembang api. Mang, Mang teh tarucingan. Tapi cina naon pun cik pangnebakan iya suara naon pang mong naon tataru cingan teh juga budak weh tong nuki itu tataru cingan sok sok tebak cik suara naon atunya nuki itu mah suara sapi di mana mana ge Arya suara naon be suara domba nuki itu mah suara rane apun mah kela aturang nangan demang Beo. Mangnya kitu manuk. Mang itu. Buaya. Mangnya suara buaya kitu. Buaya darat. Aing atuh yeuh. Ingeun aya tariki. Ye suara naon tembang? A B O A B O A. Pang. Euy. Oh, suara sato naon eta? Taluk mang euy. Suara kupu-kupu malam apun. Ya, hey. Kumaha ngomean motor teh geus beres? Alhamdulillah, Mang. Ayeuna mah irit, Mang. Sieu teh, Mang. Syukur atuh ari geus beres mah. Lain bejana kamari motor dibawa ke Surabaya. Oh, Mang. Irit deui mah. Beak sabar letter ke Surabaya. Ah, saeuting mah nganti letter. Manya bi 3 letter. Pan bari dicampur, Mang. Dicampur kunaon? Campur ngadorong. Yang, oi, didinya mah susis, oi. Susis naon, Mang? Ah, si di kamari ge dicarekan ku pamajikan. Adon cicing we murung keuteung. Lain kitu, Mang. Cek paribasa ge, mendingan cicing, diam itu emas. Oh, berarti nu salingkuh loba emas nanya. Ah, naha? Panang diam dia. Maling, menges, teh montong ngaroko wae. Raos, Kang. Komo pamitos teng saya tuang mah. Teu ngaroko teh asa digebugan ku Jet Li. Dasar teh maling, maling. Kahayang mah ye. Tabungkeun duit teh lain dipake mali udud wae. Tuh jiga si Apun. Bisa-bisa kabeli motor atuh. Tapi pan abdi teh Kang ngaroko jalan. Motor mobil kapeser. Dasar. Ngobrolan anu geus nyandung mah rarese. Mun abi geus sami kan. Hese ngamartosan utara ngarokok mah. Jang. Balik sekolah teh. Emang ya? Urus sintarunya ka kolot. Percuma mah ayeuna mah diajar sekolah teh mah. Jeung make percuma sagala. Mendingan di jero sumur, Mang. Ih, beuki aneh teh. Lain aneh, Mang. Pancek paribasa teh urang kudu loba menimba ilmu. Apana nu ngaran nimba mah di jero sumur, Mang?
Ya, Rul, ayeuna mah sakola teh sing getol. Meh jadi jelema nu sukses. Geus jadi cita-cita mang jadi pengusaha mah. Nya teh didoakeun ku Amang sing enggal janten pengusaha nu sukses. Amin. Nya Amang nuhun doana mang. Lain eta ngomong-ngomong jaga rek janten pengusaha naon kita. Hayang jadi pengusaha es batu. Nah, apanan dina teu payuna ge cai. Nah, Mang, ulang jentul kitu si Ganu pusing. Pusing eta budak minta jajan deui. Ah, atuh geus biasa ngaranna teh budak atuh, Mang, minta jajan mah. Eta kira-kira mentana atuh da? Mang minta sabaraha? 10 jutaan. Ah, emang jajan naon 10 jutaan? Meuli ayam bakar ngan dibakar jeung gorobak-gorobakna. Hampura, Mang. Keberangan telat. Hampura jam sabar iya. Hampura tuh, Mang. Udah biar kepegat hujan di tengah jalan. Kepegat hujan di tengah jalan, makari nyisi. Nah. Udah hujan lagi di tengah jalan. Mang, cernah mah si jomblo. Apa uing ge? Kunaon kita? Rek di deketan sugan we atau jodoh jang kuring. Ye, ulah ngadeketan awewe nu jomblo. Aha. Loba saingana deketan mah awewe nu geus kawin. Ah, kunaon kitu? Saingana salaki deuh heungkeul. Bro. Kenalnya telepon HP we? Iya, nih ya foto dirinya kerbahela di Facebook. Kasepnya? Nah, di foto teh huluna darendek dia kabe. Ban meh kasep. Eh, sugante darendek teh rek dikunci leher. Heh, ada motor dikunci leher. Mang, eh apa tuh budak paku? Kumaki tuh? Gelis ya, eh. Dah, budak paku. Gelis nage paling gelis kuda. Nah, mau jadi gelis kuda. Di jauh, gelis. Hei, mun geus deket mah. Sok hayang numpak. Yang, ada cita-cita hayang jadi naon? Nah, hayang mah yang jadi polisi, Mang. Rek jadi polisi kumaha tuh pagawean sare jeung ulin. Ya heeh atuh panan hayangna ge jadi polisi tidur. Jang. Ya, pas orang tadi beberes lemari manggih duit 5000 baheula sia dina jero PPKB. Oh, terus kumaha? Ditukerkeun we ku urang ka bank. Ayo tentenya, si bang temere duit 5 juta. Nah, alhamdulillah atuh. Orang teh bukan mengges deker boga duit untung nate. Terus ayeuna bapak kabena di mana? Tinggal gendi bang. Put. Hmm? Ari mun pamajikannya di resikoan kue 30.000 sapoe cik ente kira-kira hemat ya teh nu kitu lain hemat atuh nu kitu mah naon atuh miskin koplo eta mah. Eh mang nanya ari susu ASI jeung susu formula alusan mana? Ini alusan ASI atuh pun alusan ASI-nya. Naha gitu goblok siapa berani nyebut naha. Alusan ASI ataupun naha. Alamun ASI mah alus kemasanana. Ari formula geus goblok tong diteluikeun atuh. Bari mak wae eta mah. Lin action. Mang. Hey. Pak Jokowi juga banget urang teh. Eh lain banget anjing teu ngomongkeun banget da jauh kasepan Pak Jokowi jeung mane mah goblok. Seteh
sok ngamuk tok anu body shaming atuh anjing. Dia oke. Cek ya suara naon. Sia masih gabudak wae anjing. Tong tataru cing anu kitu pun. Geus tataru cing naon eta. Sama teh. Sok tebak heula gitu. Tong kangelehan ieu mah. Balikan deui. Heeh anjing. Anu gaulang. Aduh, ya kiprol. Wing ngentar ucing. Cing naon? Aye suara naon? A B O A B O A. Kupu-kupu malam. Aing goblok nebakna sia teh kudu dina taluk anjing. Aing nebakna entong mane. Aing nebakna. Tong mane. Ari urang. Diborong tong diborong aing bagian aingeun. Ya, kiprol. Ari ye sorana pangnebakeun cik sorak naon? Sora manuk eta mah. Lain mah nya nu kitu sora manuk. Mae mah tisiga miriwitna. Gitu. Mae bisa ngeot teu? Teu. Ih, anjing. Lalaki teu bisa ngeot. Ya, gitu. Nah, gitu. Balikannya si awal. Dapat. Action. Mang, urang tetebak urang teterucingan. Nah, balikan ieu. Ke Surabaya. Ya, alhamdulillah irit deui mah. Cik, ngomong-ngomong beak sabaraha letter ke Surabaya? Ah, saeutik 3 letter. Nah, bisa irit gitu. Gila gedahit teuing. Gila gedahit teuing. Gitu. Panan ceuk paribasa oge. Mendingan carilah ilmu carilah kayaknya panan cek peribahasa oge mencari ompoy di jalan nimba sabaraha 10 juta ah abang jajan naon ayam bakar dibakar dibeliin ayam bakar dibakar pembali teh tanah mau panjang beli ayam make jeung ti Bali nya aya jalan keur usaha jalan usaha Bali. Nah, make jeung ti Bali. Nya aya jalan usaha pasti aya jalan. Pasti aya jalan pasti. Lamun aya jalan usaha pasti. Lamun aya jalan pasti aya usaha. Lain jalan. Mak itu geus weh. Wah, anak bapu mau gelis kuda. Udah ti jauh gelis ti deket yang numpakan Jang ya salila diperhatikan mana yang mah susis euy ah susis naon mang sidik kamari gimana dicarekan ku pemajikan blab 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 atuh nuhun anu tos nonton duit karengse satu acana deui kuing bewara eta di subscribe satu nonton oge tombol lonceng na bilih aya nu hilap di teng teng deui di teng teng deui oke atuh nuhun lur tebang deui di video salajengna atuh nuhun wow. Ikan hiu makan tomat, tong hilap kapal imanan. Kade omat tong hilap, subscribe channel Giwang Himawan. Jangan lupa subscribe.